Aduh. Eta euy, horden ruksak anjing rujak. Video kehapus. Duh anjing geus kece badai di studio mantap. Kehapus euy. Aduh, kangen si Yogi itu euy dina kreatif official ya aya. Kreatif official geus teu naik-naik. Subscriberna anger mentok anjir, teu ngupload-ngupload. Si Acil dan si Dadang 463 subscriber. Ieu film lucu Sunda diputuskeun ku awewe geus edek 1000 euy nu lalajona. Wah, ieu mah kudu di-uploadkeun deui aing. Kalaluman gabut. Duh anjing. Duh ngeluh aing hirup mah euy. Boga ucing oge ditaok, boga anjing diracun. Nah, geus jam. Oh bener, si Heri ya. Sugane aya di imah wah nilai barakian sama cicing we. Hei, buka bener we. Aya. Kenapa nih? Eh siapa nih tara ulin-ulin pisan? Wah, oh gabut dia tadi ge tinggal lagi ieu ge. Astagfirullahaladzim. Iraha ge nyeun film deui ge. Teuing euy kumaha tuh urang teh ieu teh? Ieu kreatif official. Jadi bangkrut ieu. Lumayan ieu ge. Cikan. Geura pira aku diantepkeun we sakitu. Wah, lebar penontonnya galedek. Eh maneh teh kamu pisan. Tara. Aing dia nyeun video kahapus. Aing teh jadi henteu mood gitu. Kos aing dek ulin motor teu hirup. Boga ucing dipaok aing. Boga anjing diracun motor. Rasanya ingin mati ya ge. Bunuh diri ah. Lain atuh ayeuna ngesek ieu cereka. Kumaha carana sangkan urang video ieu heuh channel ieu kreatif official bisa ngembang deui. Karena ayeuna barudak nareueuh heuh saware garawe. Nyieun ieu wah nu sanu ayana we urang. Duaan. Dek duaan duaan, dek tiluan tiluan. Erek. Jeung daripada gabut malah. Heuh, gabut we atuh. Sarua ieu teh motor we. Woi, Ri. Assalamualaikum. Si Angga. Jadah teh duaan nih, bawa-bawa dek kan. Gabut eh. Ah, henteu teu nanaon. Anjir, make kolor geura kocak kitu. Wah, curiga aing ieu, curiga ieu. Gabut ya, euy. Ah, basah. Tuh ga aing ga keur ningali ieu ga lumayan euy. Tuh tapi asal lebar we tadi ieu ieu. Channel urang geuning piraku. Kreatif euy urang geus ngabangun ti 0 nepi ka ayeuna 463 subscriber. Ya nya teh baru udah kesebenerna urang geus diajak ya teh kamari teh. Ieu tuh ah, ayo keluar. Di dia maneh nu megil teh. Heuh, tuh anjing ieu pageuh euy. Atuh euy. Alah. Gabut banget. Yang aing geus sakit pisan hirup teh. Gabut pisan euy kehidupan teh. TikTokan. Ieu bisa aing TikTokan. Eueuh anu baru data nage. Heueuh da balangsak euy. Urang bisa ieu. Bisa tadi mah kan bisa nanaon. Bisa ngesian beuteung. Hah? Urang bisa munculkeun rokok aya rokok. Mana sok? Nya tinggal ieu. Atau muncul ke rokok itu teh kita ngarokok. Keun bae eta nasib maneh nya. Heeh. Urang boga ilmu menang guguru ti Bah Dadeng. Cisolok. Cisolokan. Cisolok hangit. Cisolokan sia. Tinggal. Heh, anjir, gempeng. Aing maneh bisa kieu ti mana? Cing lah aya ilmu. Aing, aku aing bisa gitu mah sih ngayakan duit, bisa teu? Tah, lamun duit mah ku sawah lamun ngayakeun duit euy sieun tuyul. Ngayakeun subscriber bisa teu? Ah anjing teu main komputer ieu. Iya, eh. Aing ngayakeun awewe lah aing. Hayang awewe. Wah, urang teh bisa teu nyaho karek diajarna neangan teh kan manggih ngayakeun Rokok unggul. Heeh. Ngan ieu teh rasana teh asa babadotan. Teu percaya? Can. Asa sok. Gerak. Ucubung. Ucubung. Iya. Can ieu rasana beda-beda teh rasana. Tah, nu kamari mah urang mimiti rasa babadotan cenah cek si Abah teh bisa aya rasa naon teh teh? Rasa piranha. Rasa sapi, sapi nog, nog sapi, Oh, sapi nog lain. kuning, heeh. Ah loba pokokna nama. Hanya dewek we yang teu bisa merasakan sensasi Jika ngarokok mah, euy. Iya Rek rasana. diajar. Uang review eh. Rasa naon eta? Rasanya anjing bang. Rasa naon? Rasa yang Yang tak pernah ada. Palsu tambah lain, lain soalnya ho asli Lain. rasa naon sosok. Rasakeun deui beda aya naon. Rasa mantan buah. Rasa sepatu. Ya bau atuh mbah. Heuh. Rasa sepatu nu urang mah rasa kucubung. Nah, aneh. Mal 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 nongeng. Iya, cobaan lu. Najis lah. Najis euy ah. Najis, najis berarti gitu. Berarti cekelan. Lah anu teu ngarokok nama. Jadi urang kumaha ayeuna eh bingung. Ieu bisa jadi aya ande mah. Moal badena. Tah aing bisa sulap heuh. Ngaueuhkeun deui udud geura heuh. Siap? Sok. Kumaha ieu? Tuh eueuh he. Aya. Ngaco seleng. Ieu tuna tah. Sok. Kata apa nih? Eh jangan tenang selain. Woi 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 bangsat bangsat. Bangsat woi. Woi bangsat. Eh mabok kucubung. Eh mabok kucubung. Kita kucubung. Alah can. Naon ieu teh euy? Naon ieu teh? Ieu si Yogi ka cicing gua jadi getihan. Eh siap kalah naon goblok. Loba. Kakang geolan deui si Heri, sekali deui lah sok ka dieu alus geolan deui kos dieu. Yo ga. Bae lah cai geus. Aing oge. Wah, da nyeker atuh euy gempor. Ri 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 aduh ri ri ri. Ayolah maneh mah. Ngarong ngarong ngarong. Anjing haki yo euy. Bener kan? Bener. Asal geun, asal geun. Sok, sok, sok. Ayo. Nya dah. Ripuh tamu aing ieu. Teu beunang deh ulin mal tulus da eueuh senal. Goreng milik maneh mah beuh. Sampean euy. Gi jampe gi. Nya najis Da gondrong maneh mah. Teu ngaruh buuk mah. Oh henteu nya. Tah itu lama. Oh kieu kieu. Tah. Ih goblok gua geuleuh maneh mah. Ih baseuh. Cager lah, cager. Cek dek nya. Parah pisan euy hirup dewek ayeuna. Piraku dewek tuh bekas kenal kos orang Baduy. Baiklah da untung teu motor oge nu leungit. Ya tuh. Iya atuh. Tunu. Tunu. Oh. Ganong deui itu. Hah? Ganong deui. Gotong gi, gotong gi. Sok, gotong, gotong. Kela kela kela. Aing asa teu teu ieu ieu mah. Lah nyeri nyeri nyeri. Nyeri. Bawa, bawa. Eh, bawa, bawa asup, bawa asup. Nyeri goblok kali. Kada itu goblok. Cek aing. Berat ini. Berat geus lah di dia. Salah di tengah imah lah. Lah. Ya, bang nyeri sih asli itu gubrak. Sehat. Bari atuh ge euy. Eh, Aku sayang kamu. mau ngahe bah dia rek sare rek. Rek ah yang sare ya. Nying teu boga senal deui euy nginyeum. Euy perlu jual beas deui. Jual mah jual. Ya lompat tong gancang teuing da pon dinya eta ah labu deket eta tah. Siap. Ji 2 3. Woi bangsat lah. Aduh suka derek di dinya. Cing gancang tuh maneh, cing gancang mana.